Daharan. Lain. Hewan, hewan. Lain. Kendaraan. Lain. Anggota tubuh. Ya. Supir. Lain. Semua hidung. Detik dayi. Nyumput, nyumput, nyumput. Detik dayi. Iwadahan. Detik dayi. Ujur. Benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang dulur, sing sarehat sadayana. Amin. Apura urang ti kamari-kamari teu bisa upload. Maklumlah. Margi nu geus sararibuk ieu teh barudakna. Nu hiji sibuk sakolah, hayang dibade gawe ieu teh aya nu rek kawin cenah lah. Tah ayeuna urang arek nyieun kuis tebak-tebakan. Jiga urang bieu. Jiga urang bieu. Arek ngetes IQ barudak. Ayo. Tah ayeuna urang geus jeung barudak nya kabeh tu loba. Urang tes peserta nu kahiji. Saacan main nya, dibacakeunlah peraturanna ku si Aye. Aturan kahiji wajib ku bahasa Sunda. Wajib nya. Wajib. Kedua, hiji soal hadiahna 10.000. Nu katilu, hiji soal durasina 1 menit. 1 menit deh. Nu kaopat peserta 2 orang. Nu kalima nu hiji ngajawab bari nanyakeun klu. Nu kagenep nu hiji cukup ngajawab nya lain saeutik deui. Tah eta geus kaharti. Mulai teh ieu nya. 1 menit durasina teh. 1 menit. Klu na teh dahareun. Dahareun, dahareun. Oh, ayeuna hiji, dua, tilu. Kuhan. Lain, lain. Sosan. Sosan. Sosis. Lain, lain. Baso. Lain, lain. Terus. Waktu maju ya. Yur. Lain, lain. Terus. Mie ayam. Lain, lain. Baso, baso. Lain, lain. Terus maju. Waktunya 5 detik deui. 1 2 3 4 5 angkat kubur. Oh, peserta kedua. Waktunya ditambahan 2 menitnya eta mah. Meh menang duit. Keluna hewan. Oh, mulai ti ayeuna. Ayeuna buluan. Aya. Tapi lain. Terus. Ayam lain. Waktu nama aja terus. Hey. Beruang lain. Monyet lain. Kuda lain. Manuk lain. Manuk. Tanya ke dahareuna. Lebak lain. Terus waktu nama tuh maju terus. Serta keopat waktu 2 menit Bruna sasatoan. Waktuna mulai ti ayeuna. Mbak. Lain. Me. Lain. Cing. Lain. Buluan. Lain. Ayam. Lain. Ayo terus. Lain. Terus, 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 terus. Tanyakan ciri-cirinya. Kuda opat. Lain. Dua. Kentong. Benar. Serta kelima. Waktu 2 menit. Kluna dahareun. Waktuna mulai ti ayeuna. Bala-bala. Lain.
Bihu. Lain. Gorengan. Lain. Ciki. Lain. Ayo terus. Ada gletik. Tempe. Lain. Bu. Lain. Cireng. Lain. Samenite. Amis. Asin. Asin. Ayo terus. Ayo terus. Bulen panjang. Bulen. Sama nite ya. Oh bulat. Bulat. Merlin. Cimol. Baik. Lima detik deh. Nece. Dua. Tilu. Empat. Lima. Gagal. Peserta kagenep. Waktu 2 menit. Kluna sasatoan. Waktuna mulai ti ayeuna. Sok. Kucing. Salah. Kopi. Salah. Baik, terus. Jawabna nya lain seutik deui. Terus, Gil. Salah. Ciri-cirina. Banyak waktunya saya tik nih. Waktunya 5 detik nih. Iji. Kucing. 2. Halo. Empat. Lain. Gagal. Peserta ke 7. Waktu 2 menit. Baru menang. Engke di meja. Engke di meja. Kluna. Sasatoan. Waktuna mulai ti ayeuna. Sok mulai. Aya sukuanna wah. Kamrigi. Opat F1. Aya. Aya me. Lain. Aya wak. Lain. Cak-cak. Terus, sama niti. Naonnya? Jawab. Badag letih, badag. Badag ini naon. Jawab. Jawab. Satu. Naonnya? Aduh, waktunya banyak lah. Aduh. Terus. Ayo celian. Ayah. Satu na lima detik. Lain. Gajah. Dua. Tilu. Opat. Lima. Nah, kuis anu neme dicukupkan sakitu wae. Aduh, calik jang. Hatur nuhun kanu atos nonton. Tong hilap di subscribe. Sarung subscribe. Di like, share, komen oge. Sing seueur. Subrek. Sawahnya tadi tenu bener ya jawab. Si Anin. Tanya si Anin lah. Sawahnya tadi tanya si Anin. Kamsan dari. Los ngeduanda.
Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sprek. Sprek.